medar deui. Ngahanca deui. Tur ngahibur deui wargi Dahlia. Dina radiona sewang-sewangan. Kupidangan dongeng Sunda ti Dahlia. Dongeng Sunda ti Dahlia. Anu dijomantarakeun ti Galura 101.5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Dina jejer cerior. Si Koncleng. Wilujeng ngadangukeun. Konseling anu parantos dugi kapadumukanana kitempur harita maksa jumala anu nuju latihan pikeun nuduhkeun di mana Arum Sari sareng kitempur ayana. Sumangga urang lajengkeun si konseling rendeng ronggeng karya Bagus Respati. Wargi Dahlia, sanajan barijeng pegat-pegat kapaksa harita jumala nyeritakeun ngeunaan hal anu sabenerna tumali kaayaan Arum Sari jeung kitempur. Arum Sari dibawa ku kitempur sabab peuting bulan purnama. Kitempur bakal ngalaksanakeun maksudna. Nyata enyung si diri Arum Sari pikeun dijieun pamajikanana. Kituna teh pikeun ilmu kajayaan. Aduh, Konseling, tung bedog tong di dadetkeun kieu ya atuh Konseling. Aduh. Terus dibawa ka mana, ha? Kuring janyaho sacara pasti. Ngan lebah nama geus di bejaan tapi sadajan ditulungan oge moal aya hartina Konseling sabab Arum Sari geus bener-bener linglung jiwana manehna geus teu wawuheun ka dirina sorangan Konseling. Si Konseling katingali ngahulang sakeudeung bari ngomong jero hatena. Ya an bahaya kaya kieu mah yeuh kaayaan Arum Sari dina waktu ayeuna. Jiwana dilinglungkeun malah dirina bakal kasungsi. Oh, sedengkeun jumala oge teu nyaeun di mana tempatna. Jelas manehna memang teu nyaeun. Tuh tapi mudah-mudahan bae aing engke teu telat datang pikeun nulungan Arum Sari. Upama teu kaburu teh deuh samaga hatangtungna oge pikeun Arum Sari. Sehingga rasa tanggung jawab bikin ngabela diri nah. Si Konseling netep seket deui ka jumala anu masih keneng ngagoler dina luhur taneuh dina kaayaan beuteung anu diancam ku tungtung bedog anu aya dina leungeun si Konseling. Benar anjeun teu nyaho dibawa ka mana Arum Sari jumala? Nyaan teu Konseling. Sabab kuring kudu cicing ulah ingkat dia tidak terus latihan jurus bener kuring mah asli teu ngabohong. Oh tapi nyaho kana lebah-lebahna mah lain. Oh sok udang atuh udang jumala ulah coba-coba loba pamolah lamun masih nyaah kana jiwa. Ayeuna bawa kuring ka tempat di mana kira-kirana kitempur mawa Arum Sari teh. Sok udang.
Si Koncleng narik lengan Jumala terus dihudangkeun tina ngagolerna. Jumala harita hudang tina ngagolerna. Leungit ayeuna mah kawani na sanajan nya. Tadi teh nekad. Muwuh murengkeun hatena da puguh sieun ari ku paeh mah Jumala oge. Tah, ayeuna sok leumpang ka tempat di mana kira-kirana kitempur jeung Arumsari. Ayo, init. Tapi kumaha lamun engke kitempur nyalahkeun ka kuring Koncleng? Engke kuring dipaehan ku kitempur meureunan. Teningan sieun. Ari ku paeh maju mala. Kitempur urusan kuring. Anjeun teu kudu make sieun sagala rupa ayeuna. Ayo, buru lempang. Urang leleda. Bisi ieu bedog nyapatkeun beung anjeun Jumala. Si Koncleng nodongkeun tungtung bedogna kana tonggong Jumala anu harita sinaleumpang ti heula. Sedengkeun si Koncleng nuturkeun di tukangeunana. Jumala harita kapaksa leumpang. Kitempur memang geus kabejaan ari lebah-lebah nama tempat anu bakal didatangan ku kitempur jeung Arumsari. Ngan memang teu nyaho secara pasti. Sajroning leumpang nuturkeun Jumala, si Koncleng pikiranana jadi cusos ka ditu ka dieu. Nembongan Jirim Sekarmayang jeung Arumsari pilih genti. Teu matak aneh lamun si Koncleng hatena ngomong sorangan. Acan oge kapapai laratan ngeunaan Sekarmayang. Ayeuna guru naon kudu geus ngabereskeun masalah Arumsari. Nah di mana ari Sekarmayangnya? Eukeun ari soal Arumsari mah sugan ayeuna bisa ditulungan dirina. Ngan ieu ngeunaan Sekarmayang bener-bener cobaan anu cukup berat pikeun diri aing. Ingetan si Koncleng jadi ka Sekarmayang. Sedengkeun Sekarmayang anu dipikirkeunana dina peuting eta. Peuting mangsa bulan purnama ngebrak caang di pasir Langon. Sekarmayang keur latihan jurus pamungkas anu disebut jurus Cinde Warangan. Dina leungeun katuhu Sekarmayang katingali harita aya karembong nu warna beureum, ngan jelas lain karembong sutra ieu mah. Tapi tina kain biasa. Nini Ambari keur merhatikeun kana jurus-jurus anu dilakukeun ku Sekarmayang. Awayahna, Nyai. Lamun rada susah yang ngapalkeunana. Sabab jurus pamungkas Cinde Warangan memang mangrupa puncakna ilmu anu kacangking ku nini. Anu mantak pasti ya rada susah dina neuleumanana, Nyai. Sekarmayang ngarenghap narik napas panjang bari nyusutan kesang dina tarangna. Terus nyarita lalaunan. Aduh, hari tunuman te karaos ieu nini. Ngan capek lantaran abdi bodoh geningan bentu apal bae. Salah bae gerakan teh. Padahal abdi teu bari ngalamun ieu nini. Antak kodok kaget, Nyai. Numatak nurunkan jurus pamungkas kudu dina waktu kare bulan purnama teh. Maksudna sangkan caang hate jeung pikiran urang. Tapi Nyai teu kudu bosan. Terus be latihan nepikeun ka apal. Ngan lamun teu bisa kapalkeun kacangking dina peuting ieu, wayahna meureun kudu ngadagoan purnama bulan hareup, Nyai. Jadi kudu dina waktuna bulan purnama nya nini. Nah, bet kitu ieu teh nini. Henteu tiasa kitu upama dina peuting biasa.
nyatang tobe tobi bisa nyanyi. Sabab memang gitu katang tuanan. Waktu nini bahula ke guru ilmu oge memang gitu aturanan. Taya nama sok terus kendai latihan deh. Ulah bosenan nyanyi. Sekar Mayang katingali Hudhead deui ngalatih jurus cindek warangan, mangrupa jurus pamungkas. Bagian paling akhir tina ilmu anu kacangking ku Nini Ambari guruna Sekar Mayang. Hap, hiap, hap, hap, hiap, hap, hiap, hap. Cak Nini kumaha. Setiap gerakan anu dilakukan kudu dibarengan ku kekuatan tenaga lapisan. Naon hartina kekuatan cinde atawa karembong? Coba we pikir ku Nyai. Sekar Mayang unggeuk bari ngawalon. Nya deui nya. Abdi hilap Nini. Nya anbet kapopohokeun ari sugan teh jurus-jurus biasa be. Aduh, urang balikan deui atuh Nini. Sok aya mimitian deui Nyai. Ulah poho memeh ngalakukeun gerakan atur heula napas. Terus puceurkeun kekuatan tenaga lapisan kana setiap gerakan anu dilakukeun. Sekar Mayang mimitian deui ngalakukeun gerakan. Dan jelas ayeuna mah gerakanana jadi leuwih ngeusi lantaran memang dibarengan ku tenaga lapisan. Nini Ambari museurkeun perhatianana bari ngupat jero hatena. Emang kawilang gede bakat ieu budak teh. Muhun tarugi aing ngalatih Sekar Mayang jadi murid aing. Mudah-mudahan be cita-cita Sekar Mayang bisa laksana tina kana. Jadi wanita anu mampu ngangkat ngaran anu jadi guru. Tekun jeung gede sumangatna. Teu bosenan jeung memang nyaan hayang asa pangartina teh. Aya perasaan reueus jeung bagja dina hate Nini Ambari waktu harita. Tas Hudhead ngalatih jurus pamungkas cinde warangan sarta geus ngarasa capek lantaran gerakan anu dieusi ku tenaga lapisan. Sekar Mayang ngatur napasna bari ngareret ka Nini Ambari. Kumaha Nini? Masih kene aya kakirangan? Cek Sekar Mayang tumanya ka guruna. Nini Ambari nyerenge seuri ungut-ungutan terus nembalan. Cukup, cukupnya ya cukup. Kan tetap dinya halatana galapisan mah kudu dilatih deui. Gerakan anu bia dilakukan ku Nyai geus ngeusi. Kan masih kena aya kalemahanna. Jadi dina waktu tuna metakeun jurus pamungkas tapi kira jeung perasaan kudu sajalan. Maksud Nini teh sajalan dina harti pikiran ulah ngarang cabang kanu sejen. Tah nya kitu. Terus oge panon dah ulah cileureun Nyai. Kucara kitu engke urang bisa nitenan diri sorangan. Naon celah kalemahan urang dina waktu metakeun jurus atawa gerakan? Saterusna pikeun leuwih ngasakeun kaampuhan jurus pamungkas, kunci utamana nyatana tenaga lapisan kudu terus dilatih Nyai. Jadi ayeuna naon deui atuh anu kudu dilakukeun ku diri abdi Nini? Nyaan capek. Dikelipet batan latihan jurus biasa. Latihan jurus pamungkas mah geuningan. Ini capek kieu Nini.
Iya tuh nyapu kok betang tuh lebih berat yang lebih capek. Sebab lain oge panganggosan atau puncakna ilmu atau lamun Allah bedana yang biasa mah. Man, oh nini ayah amanat kah hidup. Sekar mayang netep antep kan ini ambari terus nyarita deui. Amanat naon gitu nini? Mangga gerawartakeun ka abdi. Jolos pamungkas indek warangan ulah sambarangan digunakan deh. Ini sih gak anu cerewet sama barakali ngomong gitu ya. Ya pokoknya nama bisi poho. Jadi lamun teka paksa teka paksa pasatoing tur memang nying harapan lawan anu berat jurus pamungkas poma ulah digunakan. Sabab upama tanaga lapisan hidup geus asa kalati dibarengkeun jeung jurus pamungkas cinde warangan, mangkas anajan ngan ukur karembong bakal bisa eras jeung leles. Nu balukarna bisa ngabahayakeun jiwa lawan. Kitu dah nyai. Naon rupi amanat nini tangtos ku abdi diperhatoskeun. Abdi oge moal sambarangan ngagunakeun jurus pamungkas atuh nini. Margi ilmu anu diteuleuman ku abdi ayeuna sanes keur hianat binasa ka sasama. Tapi estu pikeun bela diri. Kitu tah nini. Ya, syukur ari kitu mah. Nini terus terang ngarasa roos jeung bagja nyai. Sugan be atuh hidup bisa ngamumule ajin seni bela diri anu diturunkeun ku nini. Sakaligus bisa ngangkat ngaran nini dina harti ulah nepikeun ka di kotoran gitu. Sing percanten ka abdi nini. Abdi masih kene emut nasihat Kang Konsleng. Anu penting pikeun jalma mah upama ninggalkeun alam pawenangan teh nya tanah ngaran. Upama ngaran bau mangka anu bakal nanggung teh anak jeung turunan. Kitu tah nini. Syukur ari ngareteh mah nyai. Sabab sakumaha anu kunini diterangkeun. Nya anu kunini mindeng dicaritakeun. Yen kaampuhan jurus cina ilmu silat teu cukup ku ngan ukur merenahna hungkul jeung maherna hungkul. Tapi kudu dibarengan ku akhlak jeung talajak anu merenah oge. Bener kitu leun nyai. Leres nini. Arti naon hartina luhurku ilmu upama dipake takabur. Pangarti dipake umaki, pangabisa dijen jumawa. Margi hakikatna mah jalmi tayanu jago nini. Tanya eta pisan nyai. Nya panuju keur nini mah. Sok ayeuna mah urang latihan tenaga lapisan nyai. Mangrupa bagian anu penting, anu jelas kudu sajiwa jeung jurus pamungkas anu bia diapalkeun ku nyai. Hayo. Mangga nini. Katingali nini ambari jeung Sekar Mayang terus leumpang muru kalahan anu datar. Geus teu malire deui tiris lantaran angin peuting. Duanana terus dariuk sila ngarendeng antara guru jeung murid. Geus kitu duanana eueuh anu nyarita. Iwal cereng hapa napas anu katingali lalaunan meh henteu katingali. Ting jarentul cicing teh tangtu be lain cicing sa cicing-cicing. Nah, tapi duanana keur latihan ngolah tenaga lapisan. Dina kayaan keur saperti kitu, Sekar Mayang bet pikiranana ngait ka si Konsleng. Nemongan deui jirim si Konsleng anu tangtu ngeureunan keur neneangan laratan diri. Nah, napas Sekar Mayang jadi rada beurat. Eta hal bisa kanyahuan ku nini ambari anu diuk digigireunana. Kadenge nini ambari nyarita.
bebaskan pikiran. Ulah mikiran anu lain-lain, nyai. Hijikan pikiran jeung perasaan. Atur napas. Nurutkan aturan anu geus diajarkan ku nini. Ulah dibarengan ku ngalamun. Rek ngalamun mah lain ayeuna waktuna. Sok nu bener. Ulah cos cucos ka mana bae ta pikiran teh. Sok sing bener. Nini Ambari bangun anu surti karena keayaan pikiran anu jadi muridna. Sekar Mayang akhirnya musirkan pikiran jeung perasaanana. Usir ingetan kalalaki ngaran si Koncleng. Wargi Dahlia, sedengkeun si Koncleng harita anu sanajan sakolepat dipieling ku Sekar Mayang, terus lempang nuturkeun lengkah sukuna Jumala. Ngarandeg lengkah suku Jumala, si Koncleng gancang harita nyarita. Ulah coba-coba pikeun ngaheuleukeun ka kuring Jumala. Dah aku naon make eureun di dia sagala rupa. Ingatkeun. Nyawa anjeun aya dina tungtung ieu bedog Jumala. Keuleuy teh. Da kudu diingetkeun heula lebah-lebahna bisi salang kete Koncleng. Der. Nyalahkeun ka kuring deui. Ieu ge sugan bente nyalahan. Sok gancang. Bejakeun ti dia terus ka mana? Ingatkan Jumala, lamun tetela henteu nepikeun ka panggi, kuring geus moal mere deui ampun ka anjeun. Ngala jiwa jalma saurang model anjeun mah moal jadi doraka pikeun kuring. Sabab nu di ala jiwana kabilang jalma anu gede dosana. Sok, terus ka mana ti dia? Sikap jeung caritaan si Koncleng jadi tanes jeung galak. Kitu nate memang geus meunang ngijir. Paman teu ku cara kitu, pamohalan jalma saperti Jumala bakal ngagugu karena parentahna. Sanggeus ngarasa yakin ka jalan anu disorangna henteu salah. Jumala terus ngalengkahkeun deui sukuna dituturkeun ku si Koncleng. Tempat sejen wargi Dahlia, kitempur katingali geus beres ngarapal ilmu kajayaanana. Sapasang panona geus beunta deui saperti biasa. Dua leungeuna geus teu sidakep cara tadi. Kitempur neuteup antep ka Arumsari anu harita geus ngagoler dina luhur batu hideung namprak tea. Teu loba pamolah sigana teh. Teu beda ti robot meureunan lamun alam kiwari mah. Kitempur ngalengkah lalaunan ngadeketan karena batu hideung namprak tea. Nyai, sanajan angin peuting ngagelebug, tapi pikeun urang moal make kudu diris. Sabab urang bisa silih simbutan ku rasa kasono. Silih simbutan ku rasa kasono. Mangga, abdi ngiringan Kang Tempur, urang silih simbutan. Bulan anu purnama, satu-satu beting jeung ajag leuweung anu babau. Bang rupa saksi bikin urang duaan, bangsa ayeuna jajab kasuka. Ayeuna urang jajab kasuka. Mangga, Kang Tempur. Abdi ngiringan jajab kasuka. Kitempur terus diuksila dina luhur batu hideung namprak tea. Geus kitu ngahudangkeun Arumsari sina emok jadi pahareup-hareup jeung dirina.
Dua leungeun Ki Tempur nyekelan 20 leungeun Arumsari anu katingali harita paneuteupna semu anu kosong, siga anu jauh paningan taya cahayaan. Kitu teh mah pantes atawa teu aneh da puguh aya dina kaayaan keur dilinglungkeun jiwana. Ah. Ayeuna urang pada ikrar diri, jai. Turutan naon anu diomongkeun ku Hakang ayeuna? Abdi kudu nurutan omongan. Mangga, Kang Tempur. Urang mimitian, nyai. Kang Tempur, abdi rek satia. Kang Tempur, abdi rek satia. Lahir batin, dunia akhirat. Lahir batin, dunia akhirat. Kang Tempur, bagja, abdi bagja. Kang Tempur, bagja, abdi bagja. Upama Kang Tempur Tunggara, abdi Tunggara. Upama Kang Tempur Tunggara, abdi Tunggara. Abdi sanggup belapati. Abdi sanggup belapati. Upama Kang Tempur ajal pati. Upama Kang Tempur ajal pati. Mangka diri abdi oge bakal milu ajal pati. Mangka diri abdi oge bakal milu ajal pati. Abdi janji sapinuhna. Abdi janji sapinuhna. Ieu caritaan jadi jaminan kasatiaan diri abdi. Ieu caritaan jadi jaminan kasatiaan diri abdi. Sok girahna ka dieu nyarande kana dada Akang. Tangkeup Akang, Nyai. Cukup ikrar geus manjing kana syarat anu kudu dilakukeun ku Nyai. Sok tah kadieu nyarande sirahna kana dada Akang. Waktosna wargi sareng-sarengna ikrar. Iya, Arumsari ka Ki Tempur. Ye geningan tos ikrar ruak tos napa tos sep. Kena dituna deui ye seriasi konseling dinten ieu wayahna nya. Insyaallah lah enjing urang lajengkeun deui. Ulah bosan-bosanna teras ngadangukeun dongeng Sunda Ti Dahlia. Tenun, panatosanana sareng kasatianana ngadangukeun teras dongeng Sunda Ti Dahlia. Sim kuring pun dan meri pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panteng radio Panteng Dahlia. Enak-enak nenggamnya Dahlia. Perung ah. Go. Goyang. Wargi Dahlia. Cag heula. Urang ecagen heula. Dugi ka dieu. Dongeng Sunda Ti Dahlia. Dina dinten ieu. Dina carios. Si Koncleng. Koncleng. Tong hilap ulah dugi ka kantun enjing patepang dangu deui dina acara sareng tempat anu sami mung di 101,5 FM Radio Dahlia. Radio Dahlia. Wilujeng kantun permios.